والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال أيضا ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم شفاعتي لمن كان إسرائي ومعراجي وقال أيضا ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة فإن الله لا يقبل دعاء عبد عن قلب غافل Sadaqallahul Azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil al-mukarramun para alimil ulama para juama, para kiai, sesepuh dan tokoh masyarakat. Wabil khusus para ajengan, para kiai, para ustaz, ibu ustazah, para imam masjid, imam musholla, anu aya di lingkungan daerah desa Warung Bambu dan sekitarnya. Semoga para ajengan, para kiai, para ustaz, para imam-imam masjid, imam musholla ku Allah senantiasa diberi nikmat sehat panjang umur. Naon anu direncanakan ku para alim ulama, para ajengan, para kiai, para ustad, ibu ustadah di ieu tempat. Semoga disukseskan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Al-Mukarramun para aparatur pemerintahan, alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Dina malam ayeuna urang sadayana memperingati Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dihadiri ku aparatur pemerintahan setempat dari murai Bapak Kepala Desa bahkan panitia penyelenggara Pilkades anu tadi parantos memberikan sambutan termasuk para calon anu dihadirkeun dipintonkeun ka urang sadayana. Semoga aparatur pemerintahan yang ada maupun aparatur pemerintahan yang akan datang semoga dan semoga dapat membawa keadaan yang lebih baik dari sebelumnya. Amin atuh. Amin. Ya Rabbal. Amin. Ya Rabbal. Panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa tema menjunjung tinggi sikap peduli terhadap sesama dengan rasa iman dan takwa. Semoga panitia penyelenggara dina ieu perayaan para pemuda anu terikat dalam ikatan remaja masjid termasuk seluruh panitia yang ada semoga dibarokahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk urang anu hadir semoga hadirna dina ieu tempat dina wengi ayeuna semoga kenging kucuran rahmat barokah Allah subhanahu wa ta'ala.
Uji anu janten mimiti ngaji, hayu urang sanggakeun kadat Allah anu maha widi, Allah anu maha suci, Allah anu rabbul izzati. Tinu muji kanu dipuji sarta ati sejamuji anu malah mandar masih ngajantenkeun panghias ati panghias bareng sakabehna panghias panghias kalayan puja hayu urang sandakeun kadat Allah azza wa jalla Allah anu murbawi sesa Allah anu maha kawasa. Kinu muja kanu dipuja sarta ati sejamuja anu malah mandar masih ngajantenkeun panghias rasa panghias panghias tegakan tun urang panjatkeun kadat Allah anu Rabbul Ghafur Allah anu ngurus ngatur kasakumna alam anu kacatur kalayan Allah anu Rabbul Ghafur anu semoga ngajadikeun Indonesia dina pada umumna termasuk warung bambu dina pada khususna semoga dijadikeun ku Allah anu Rabbul Ghafur jadi daerah anu subur tur makmur. Kalayan dipimpin ku para pamimpin anu laluhur dikawin kapungkur Bapak Soekarno anjeuna presiden pertama Indonesia anu besikna seorang insinyur Pak Karno lungsur digantos ku Bapak Soeharto sanajan Soeharto lain seorang insinyur tapi dina waktos kapungkur mampu menata negara Indonesia menjadi negara anu subur tur anu subur tur bahkan anjeuna hampir mendeklarasikan hayang jadi presiden saumur saumur ngan ayeuna mah Soehartona geus di geus di Soeharto lungsur digantos ku Bapak BJ Habibie Baharudin Yusuf Habibie sanajan awak penek pecek-pecek leutik tapi otak ngajelegur mampu nyeun kapal nu bisa naik ka luhur. Tapi menurut para pengamat kepemimpinan BJ Habibie tidak teratur karena telah melepaskan Timor Timur. Habibie lungsur digantos ku Bapak Gus Dur. Sanajan lempang dituntun ku batur tapi kapungkur anjeuna sami mampu naik ka luhur. Ngan ayeuna mah sarua Gus Dur ge geus di geus di Gus Dur lungsur digantos ku Ibu Megawati Soekarno Putri satu-satuna presiden wanita di Indonesia nu ceuk batur mah presiden komo ceuk budak ngora.